kasauran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ruya annahu diriwayatkeun naon annahu saestuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saur Kanjeng Nabi, man usyriba qalbuhu hubad dunya sajalma anu di inuman hatena ku cinta kana dunya. Dalam arti hatena geus cumantel ieu tato teh nya geus cumantel kana dunya. Jadi anu dijadikeun tatagenan teh bahkan anu ngajadikeun keyakinan anu matak ngabahagiakeun ka diri teh eueuh deui dina hatena teh ngan saukur dunia gitu. Jadi anu ngabahagiakeun teh ngan dunia we. Oho anu ngabahagiakeun teh Allah nu gaduh dunia, nu masihan dunia na gitu. Oho anu ngabahagiakeun teh lain ngan saukur dunia, eta mah ngan saukur alat bantu unggul terjadi jaminan. Tapi ya mah jalama anu usyriba mah jadi ngestenggelam gitu. Mata jalma anu nges terlalu cinta karena sesuatu anu tekudu terlalu dicintaina gitu, maka bakal celaka. Kartos teu. Jadi lamun urang salah menanamkan cinta kepada sesuatu anu tekudu di berlebihan dicintaina, maka siap-siap urang untuk celaka. Da urang jatuh cinta teh kudu karena sesuatu anu kudu dijatuh cintaan. Tapi lamun urang jatuh cinta terlalu atau nepi jatuh cinta karena lain kakuduanana, bersiap-siaplah untuk kecewa dan sakit hati. Contoh, sesuatu anu bakal ditinggalkan, mang kari-kari kurang bebeakan di alana. Padahal yang mah bakal ditinggalkan, ketika kurang ditinggalkan, ayam dibawa ke ayah. Lamun teu dipake karena tasaruf. Metak berat salah resnama iya tehnya ngebahas iya teh. Jadi ngobrolkan orang ulah cinta karena dunia, sementara anu orang nganage ngobrol juga dengan nganage mungkin masih resep kene karena dunia. Gitu. Da urang na di dunia gitu. Mata istilah hubud dunia cek rasul atau napi dina keterangan lain berarti orang ulah cinta karena dunia. Ari cinta karena dunia mah wajar. Salah sisi lain mah gitu. Bahkan manusiawi ayah keresep, ayah kahayang mah. Ulah sote nepikakeun usyriba tenggelam gitu cinta anak nepikakeun lupa karena anu mere dunia anak maksudna mah kartos teu. Jadi mencintai dunia boleh atau siapa saja yang harus kita cintai boleh bahkan harus, tetapi jangan lupa kepada dat yang telah menciptakan cinta dan yang telah menciptakan orang yang kita cintai dan yang mencintai kita. Saya tak lupa lu kurang dipahami mah. Kartos teu. Lain berarti orang ulah neangan dunia, ada orang di mana? Di dunia pasti butuh naon? Dunia. Ngaji butuh materi leres teu. Matak dina syaratna ngaji aya wabul ghotun, dakain wahirsin wastibarin wabul ghot. Kudu aya bekal tetap. Berarti nandakeun bahwa salama di dunia pasti orang butuh naon? Dunia. Ngan ulah sote cuman tel hate kana dunia nepikakeun poho kanu nyiptakeun dunia saha Allah, nepikakeun poho kanu mere rizki saha Allah gitu. Boleh orang cinta dunia, bahkan harus orang cinta dunia, eangan dunia, tapi hati-hati jangan lupa kepada yang memberikan dunia dan yang telah menempatkan kita di dunia gitu kan. Isma sita fa innaka mayyitun, silahkan kamu hidup
itu sesukamu itu lamun dibahasakan cukurang mah. Rek kumaha wae kahayangna silahkan hirup rek jadi naon wae rek kumaha wae ngan cing ingat fa innaka mayitun cing ingat bahwa maneh teh bakal naon maut bakal pae wahbib masih ta fa innaka mufariqu silahkan cintai siapa saja barang apa saja makhluk apa saja tapi ingat kamu akan di suatu saat kamu akan berpisah wa'mal masih ta fa innaka ma Jundi, silakan lakukan apapun yang kau inginkan, tapi ingat setiap yang kamu lakukan akan ada balasannya. Hartos teu. Aya jalma anu tenggelam teuing kitu, nepi kakeun poho kana kewajiban, maka bakal cilaka ku tilu perkara. Hiji cilaka anu moal beak-beak anu moal aya tumerusna anu moal aya beakna jadi kesengsaraan anu moal aya akhirna naudzubillahnya biasana mah kan kesedihan itu ada naona ada akhirnya tapi lamun jelema geus cumantel kana sesuatu anu teu kudu dicumantelan ku urang dan geus aya tanggung jawabna Gusti Allah eta nya maka bakal hina tuluy salawana salawasna cilaka salawasna bahkan wahir sunah ya blogina kadada mas teu aya kacukupanana padahal mah geus cukup ceuk dohir mah tapi tetap wae gitu asa kurang eta teh pakir teh walaupun dohirna jelema teh sagala aya tapi lamun dina dirina rasa kurang maka pakir eta teh contoh jelema mobilna loba imahna loba gitu kan duitna hartana emasna loba tapi dina hate boga rasa naon hirsun tapi tematak layak belugu gina tematak cukup maka pakir benghar kene jelema anu teu bogana naon tapi manehna merasa cukup maka kaya eta teh walaupun dohirna teu kaya wa amali layak belugu mun tahu jadi kate bakal aya harpan ieu we ah engke we pokona nama urang rek ibadah teh lamun geus kieu tah atau engke lamun urang geus kieu mah bakal kieu geus loba duit mah rek nyumbang ke masjid rek nyumbang ke pesantren atawa geus beunghar mah urang rek rajin salat rajin ngaji eta harepan anu teu puguh bohong padahal anu hadir mah nu ayeuna gitu artos teu mata jalma anu cinta kana dunia kena bakal timbul karena wahir sun kada demes anu mana kada demes eta teh moal aya tungtungna salawasna mau dibilahi min dalik mata kurang menta dunia ka Allah teh Gusti abdi paparin rizki anu ageng barokah manfaat dunia jeung akhirat abdi tiasa ngasurukeunana ulah jadi fitnah gitu kartos teh sabab termasuk siksaan kene walaupun dahirna jalma teh dibere duitna, emasna dibere, kendaraanna dibere, imahna alus, tapi daharna digeram. Ngadahar ieu ulah gitu kan. Ngadahar gule ulah. Kolesterol gitu kan. Nu amis-amis gula ulah. Nu asin-asin darah tinggina ulah, gitu kan? Jadi kenikmatanna dicabut ku Allah, walaupun dahirna dibikin ku Allah duniana. Aya di jelema teh kenikmatan dohirna kurang mobil teu boga motor teu boga tapi dahar sagala ngeunah kitu nya dahar jeung teu jeung naon ngeunah komo jeung gule jeung sate ngeunah kitu hartos teu aya jelema teh anu kitu jadi dicoba ku Allah aya di jelema teh anu dohir batina halus. Nya kakayaan dunia dohirna bagus, kenikmatanana ge hebat. Eta mah biasana jalmana takwa gitu. Artos teh. Biasana takwa. Jadi dohir batin sehatna teh wal afiat. Mata kaya bahasa sehat wal afiat gitu. Ari sehat mah ngan saukur dohir gitu. Sehat mah dohir. Ari afiat mah dan ngasau kurdohir
jeung batina jeung rajin ibadahna. Kumaha kondisi ayeuna? Alhamdulillah rezeki melimpah ayeuna mah budak calageur bari rajin ari ibadahna. Tah berarti eta mah sehat wal afiat. Aya jelema teh sehat dohirna hartana seur tapi ibadah teu daek, berarti teu afiat. Aya di jelema teh rajin afiatna, itunya rajin ibadahna, afiatna alus tapi beringan atau napi kurang harmonis, kurang sejahtera dina rumah tangga hubungan sosialna. Aya gitu. Mata pindah ngadoa teh mudah-mudahan diberikan kesehatan wal afiat, mudah-mudahan sehat wal afiat. Eta patokan sehat wal afiat. Jadi sehat mah condong kananu dohir-dohir nu katingali, ari afiat mah kanu batin-batin, terutama karena nyon condong nanti karena haliah ibadah. Kartos teu. Matak cek Rasul nya yuhibbuna khomsan wa yansauna khomsan. Maka datang zaman anu mana ieu zaman teh cinta kana lima tapi poho kana lima gitu. Yuhibbuna dunya wa yansauna ukba. Hiji aya jelema teh bakal cinta kana dunia poho ka akhirat. Jadi boga rasa tempat anu bakal abadi jeung lawas teh di dunia, sementara di dunia mah sementara ngan seukur ngalewat. Lamun lauk mah ibarat lauk mah ngan seukur kaluhur unggul lilana mah dihandap. Atanapi lamun hujan mah ibarat nyuhan unggul anger nyuhan mah taralila. Kartos teu. Kadua, wayuhibbu nadur wayun wayan saunal kubur. Kadua bakal datang zaman jalma-jalma teh cinta karena gedong-gedong imah-imah nu aralus bertingkat, tapi poho wayan saunal kubur, poho karena kuburan. Bahwa imah urang nu hakeki mah ngan seukur 2 meter ka 1 meter paling ageung ge. Hartos teu. Katilu wayuhibbunal iyal wayan saunal kur. Katilu loba jalama anu cinta ka keluarga nepi ka keluarga teh ibadah ge diantep, poho bahwa manehanana ke di surga bakal dibere bidadari jeung bidadara. Boleh cinta keluarga kan, tapi cinta karena ibadahna gitu. Keluarga pikirkan, keluarga tuh toat tuh ibadah diantep dah karena nyah salahnya anaknya mah, kamu tuh sholat tuh ngaji titah gitu, itu bener cinta. Kaupat wayan saunal, holik, wayuhibbunal holku, poho ka Allah, cinta ka makhluk. Jadi cinta anak teh kak, lu didamalna, poho kanu ngadamalna. Teteh aya istilah bahasa Sunda mah naon, kacang lupa kulit. Ya. Jangan sampaikan seperti kan kacang lupa kulit. Jadi nges sukses nges mah, poho gitu kanu nyukses kena. Namun di barat manusia. Kurang bakat ku terlalu cinta ka makhluk, poho ka holikna, ka Allahna gitu. Kan aya makhluk mah jelemana, makhlukna anu diciptakeunna ari holik mah nu ngadamel na Allahna gitu. Jadi, ieu pelajaran luar biasa keur urang. Jadi cing loba nanamkeun ayeuna mah inget ka nu ngadamelna intina mah gitu. Ulah terlalu banyak atanapi nepi ka keun jadi tatagena nu ngabahagiakeun teh makhlukna lain holikna gitu. Hartos teu. Mata lamun urang keur sedih cing yakinkeun coba ka Allahna nu masihan sedihna gitu. Lamun urang keur bunga cing inget ka nu mere ka bungana. Hartos teu. Tapi kadang urang mah kieu, urang misalnya keur sedih jadi inget teh ka nu nyedihkeunna urang saha makhlukna gitu. Hartos teu. Jelema dohirna ingat teteh ka jelema anu nyedikeun atawa walau urang-urang bunga ingat teteh ka ngabungakeunna ka jelemana. Poho bahwa Allah geus mere ka bunga jeung ka sedih ka urang gitu melalui eta jelema. Kartos teu. Jadi jelema eta mah ngan syukur ku antara
Jadi jangan terlalu diingat-ingat lah anu mereka seri atau kabungahan nama. Cing ingat mah ka Allah na gitu. Kartos tuh. Contoh orang dinyerikan. Nu kabayang teh wajah anak teh nu nganyerikan orang weh gitu. Atau orang dibarek buka bunga. Nu kabayang teh nu ngabungahkan teh. Wajah anu mereka bunga na ulah. Eta mah pelantara na. Allah mereka seri ka bunga melalui si eta gitu. Tah. Bikin menyikapi na orang kumaha ye. Ketika orang bere kesedih, cih menyikapi jalan ibadah anak kumaha gitu. Gusti di ayana masih melalui si eta katna saha. Di Allah, alhamdulillah Gusti, abdi bisa cerik, abdi bisa eling ka Gusti, bisa sobar gitu. Atau orang dibere ka bunga, alhamdulillah Gusti, Gusti masih ka bunga ka abdi. Melalui si eta mere ka bunga ka abdi, jojo mere duit atau mere naon gitu kan. Abi alhamdulillah jadi emot ke Gusti tiasa bersyukur alhamdulillah Gusti gitu kan. Itu ibadah hungkul gitu. Kartos teu. Kanu dohir. Supaya ke orang dibare muka syafah. Kartos teu. Bisa dibare terbuka muka syafah orang. Lain muka syafahnya, muka syafah mah bahaya. Jadi usahakan ayah nama sesuatu anu terjadi ke orang, anu dihadapi ke orang. Nungges, nuker, jenuh bakal teh. Coba kurang terfokusna ke Allahna. Sama bakal ngena. Langsung ke Allah mah gitu. Artos tuh. Contoh, ayah na orang ngaji. Ulah terfokus ke guru numere ilmu na lain. Allah numere ilmu mah. Guru mah anu. Syariat nyampai kena gitu. Tetap Allah numere ilmu mah gitu. Artos tuh. Orang ayina boga kolot. Alhamdulillah ayah kena kolot nikahnya. Cing ingat Allah bersyukur ke Allah na gitu. Allah nanamkan kanya dina hati kolot inung bapak orang. Ngebikatunya ke orang. Ayina orang boga guru. Alhamdulillah Allah nanamkan kanya karena hati menjadi guru nyahan ke abdi ngawurukan abdi. Supaya orang menang ilmu teh gampang lah pun langsung ke Allah gitu. Guru kolot dulur babaturan eta mah syariatna gitu. Jalanna tetap Allah nu ngasihan taufik jeung hidayah nama. Kartos teu. Termasuk urusan materi, urusan dunia gitu. Ah dina urusan dunia ge ieu kan dicontohkeun ku Rasul teh boleh orang mencintai sabab itu adalah fitrah manusia mencintai, dicintai dan saling mencintai. Tetapi jangan terlalu karena ahbib habibaka haunama asa ayyakuna bagi doka yaumama wabgid bagi doka haunama asa ayyakuna habibaka haunama. Itu cek Rasul di Nahdi Mutar Hadis. Cintailah seseorang sewajarnya. Karena siapa tahu orang yang kita cintai akan menjadi musuh kita. Artos tuh. Karena ringes. Terlalu dekat, terlalu cinta. Nyenya kesalahan seetik. Jadi karena jadi musuhnya. Ek babaturan dekat. Atanapi erek kamantan. Wah. Terus panggil anaknya papi, mami gitu. Mama, papa. Putus weh. Jadi musuh terbesar kan. Artos tuh. Dan bencilah seseorang sewajarnya. Karena siapa tahu orang yang kita benci itu akan menjadi kekasih kita. Kalau lawan jenis bisa jadi teman hidup kita gitu. Artos tuh. Mata kurang ulah keuting. Ke kasih eta. Rujit rakuting kuring kawin kudu kasih eta. Ciduhan langsung. Ternyata jadi jodohna gitu. Kawin akhirnya tengah sekolah tanah teh. Artos tuh. Atau orang rujit kasih eta. Ternyata mainan anu ketika ulang menang kasusah kabingung, mainan anu panggilan nulungan, mainan anu panggilan naon, ngalongok, nunya akun ka urang. Tuh terkadang gitu. Hartos teh. Mata, lamun urang boga musuh, jangan terlalu benci biasa we. Siapa tahu eta musuh teh jadi penolong urang. Lamun urang boga kekasih, boga teman dekat, atau nepi pacar siapa saja, biasa jangan terlalu. Siapa tahu dia itu jadi musuh terberat urang ke suatu saat. Mata jeung papada makhluk mah nya biasa-biasa we. Anu kudu sepenuhna ditanamkeun ku urang cinta mah ka saha? Ka Allah jeung ka Rasul. Beakeun eta mah rasa cinta ka Allah jeung ka Rasul mah. Nyaro artos teu? Ulah disesakeun. Gusti abdi cinta ka Gusti.
Ya Allah, ya Rasulullah, abdi cinta ka Rasul Gusti. Tanamkeun ka cinta eta mah, bebeakan. Cirina kumaha? Shalawatan. Ngawat maca Quran, salat, ngaji. Eta urang urang teh keur diuk di dieu ngariung teh ciri urang keur cinta ka Allah jeung ka Rasul gitu. Ngan teu diungkapkeun tiap waktu gitu. Jadi ketika ayah datang ngaji, ngaraji we datang ngaraji gitu nya. Teplek lah. Waktu ngaji teh urang apa jadwal waktu tete tanda urang teh cinta ka Allah jeung Rasul jeung tanda Allah ge cinta ka urang gitu. Sabab ku Allah digerakkeun urang kudu ngaji gitu. Hartos teh. Ancawa wa inna ahlal ma'ruf fid dunya hum ahlul ma'ruf fil akhirah gitu kan. Wa inna ahlal munkar fid dunya hum ahlul munkar fil akhirah gitu kan cirina begitu. Ahli hade di dunia eta bakal dihadekeun ku Allah. Ahli goreng di dunia bakal digorengkeun ku Allah gitu. Antak bersyukur lamun urang digerakkeun jadi ahli hade gitu. Anakun urusan ka neraka jeung ka surga mah eta mah urusan padona Allah. Urang mah ayeuna mah di dunia lakukeun parentah Allah. Hartos teu? Nu mah parentah Allah, nu mah nawe samampuna salagi urang hidup. Da pasti urang dibere taufik jeung hidayah. Yaitu nya ku Allah ge. Gitu. Asa benar-benar orang yang melakukan perintah Allah. Hartos teh. Mudah-mudahan manfaat. Asa terus ya. Atos.